sakabuana. 15 tahun kapengkeran. Nyukcruk Gunung Sanggabuana teh. Tas di luhurna aya naon? Nah, ahengna di Sanggabuana sanes sim kuring wungkul anu ngalaman kejadian di Sanggabuana kieu mah. Aya sababaraha rombongan ngalaman kajantenan pangalaman naon sim kuring dialaman. Waktos tos seep. Oh iya. Tos seep jalur kahiji nyaeta ka tempat makam nu dianggo sok jararah. Didinya teh diantosan ku dua jami. Katinggal nama ieu lah caroge sareng istrina gitu, caroge sareng istri yang tos rada sepuh. Tah tidinya di sarangan di ka puncak padahal di hujan ageung. Ari urang mah naik teh lukut wae kesang bari jeung ngoronang makai akar gitu tah.